Tah tadi kan pas ngalegeukeunnya carpon anu judulna anak jadi satu indung abu. Nah secara sekilas oke biasa mun gambar kumaha eta carpon teh eusina. Pika segileunnya dina caritanan teh sabab indungna teh digana teh nalangsanya anakna lebaran teu uwi nya biasa uwi. Tah ayeuna mah pada sangkung jelas deui cobi ayeuna sadere kan tos gaduh kelompoknya. Tah ayeuna cobi ngumpul sareng kelompokna masing-masing. Kelompok hiji di dieu, kelompok dua di dieu, 3, 4, 5, 6, 7 di dieu yang terakhir. Sok mangga ayeuna sareng kelompokna masing-masing. Kelompok hiji kan Abi, Suminar, Alina, Rizky, sareng Nafisa. Kelompok dua Rugi, Sandi, Indri, Revaldo, sareng Ajay. Kelompok 3 Ridwan, Novia, Imelda, Resa, sareng Faris. Kelompok 4 Yusuf, Sylvia, Gaby, Reno, Andri. Kelompok 5 Andre, Amel, Dini, Juana, sareng Faisal. Kelompok 6 Aditya, Sri, Dias, Gopin, sareng Suci. Kelompok 7 Fadli, Lina, Anissa, Felix, sareng Pulan. Mangga gabung sareng kelompoknya masing-masing. Kelompok hiji, kelompok 2, kelompok 3, 4, 5, 6, 7 di dieu nya. So, cara lihat. LKPD-na diusian per kelompok saluyu sareng tugasna nya. Ya punten kapali punten kelompok bias hendaknya. Berikut saran alasan nana misalkan ciri anu hati teh musipat nate diangkat tina kejadian sapopoe gitu teh
dibaca.